Saha nu bisa ngaleungit? Din. Batur. Polisi. Ayo atuh bisa eta. Eta ripuh mamaran peyek. Oh, tuh bendu wae. Eh, hayang we. Itu bendu wae pe dah. Wih. Saha tuh? Gegel atuh tong disempekan. Di mana itu teh? Teh, Eh, awe di mana? di mana we eta teh? Gegel tong disempekan. Bisa tuh. Anjir. Ada hari ini awewe mah. Beringas keur bangke ge bendu ge. Padahal ripuh ngadahar peyek teh akhirnya aing hayang ganti huntu bendu wae ti tadi. Hayang namal huntu cenah. Eh, bisi sapi itu kembali loba halus tinggal. Tuh. Bendu mana teh ti isuk ge buat baeud wae pada dibere ngopi ge. Aya naon teh. Si Sodi kamari teh masjid sapi, lain menta huntuna. Aing barang hakan ripuh cenah aing hayang ganti huntu, hayang nambal. Kan jadi sawo mahal. Jangkaran cawe sukan. Boka Mang Dodo pataka arek. Din, Mahal desa. Karaja desa. Mang Dodo ge alus. Geus dikumpulkeun duitna jang nambalna, huntuna. Jang nambal huntu. Gampang teuing. Dia keur online cenah, online non sih? Belanja. Musik mau kada duitna eueuh sia ini kan barang datang. Aya keneh duitna? Oh ya. Ya. Siap atuh. Beli musik box 5. Hebat dah. Ini, Pak. Ya, itu juga tanggal 5 yang pesen 5. Enggeus ulah sok bangke teuing isukan diantar ka raja desa. Yang ganti huntu mah.